Saroding, saroding nyala wading jika odadi. Hijil, ulang jentul, ulin kamana tega duit. Iya, yang di pikiran mah hirup kieu wae mah Tapi lagi di pikiran nu kudu mah neangan jalan aing. Mana ya ampun. Dari pagi teh sok hesek nyumput sia tah mah. Teangan ku aing ieu mah euy lah. Aing boga lagu jeung si Saroding. Oding, saroding nyala wading jika odading. Kasih kehe ku aing teangan papanggih oge. Sia deui aing mah. Heeh tuh aing neangan. Kumaha eta urusan utang? Hah? Utang. Can aya duit, Ayo we, can aya duit. Kira aya duit na aing mah lah. terus sarua wae aing kan. Kira aya duitna. Gampang atuh weles teh. Gampang-gampang wae, isuk sore. Aing karek ge biji sia teh koplok. Biji kira naon? Dang hees lah. Molor we teh da kumaha menang duitna gadag. Weh usaha aing ayeuna ge sia teh aya melek mah. Usaha naon ngadeo deui we. Heeh. Aing panayana mah geus sakola. Sekolah naon? Hah? Aya apal aing sekolah naon? Sakola aing. Heeh. Organisasi Ledi. Lady. Heeh. Anjing lady teh naon lady teh? Lembaga Edukasi Heeh. Deo Internasional. Ada ting jauh oge sia nya. Sia dagoan heula. Ku aing dibayang. Iraha. Ke burit. Bagus ku aing ditungguan ya. Oke. Aing magian heula katunggu. Heeh. Senangnya dalam hati kalau aya kopi, karena sekarang eueuh kopi aing kudu pergi. Kudu pergi aing urangnya dengan pi kopieun. Aing di gabut sorangan bae tuh dah. Ikhtiar heula aing. Aing neangan duit kali itu ka dieu. Geus kosong deui, ieu kosong, ieu kosong. Ibarat kata aing pusing ya sang keasupan opi ya sumut aing. Namun ke keasupan opi mah oko rada seger sigana ya sumut aing. Ka beneran. Aing ka imah Aing mah ngek naon sih ya? Gua surasuri sih dijekok ku aing. aya perlu. Heeh. Perluna pi duitan atau pi cunguran? Gua yang nginjem duit. Jam duit. Heeh. Ih, Sakedeung da. cungur sia karuh aing keur sedih ya teh ibarat kata mah. Ulah kitu paman aing ge apal si paman teh geus dijualan. Tujuan naon ari sia? Aing geus kitu bae aing mah. Tujuan naon atuh aing? Pancen geus ngajual embe. Aduh, gedang ieu hasak ku peso anjir. Kamang si Oding si Faisal kayak teh. Embe gablegi hanteu embe sia kumaha. Sok kitu ca aing geuna hese. Asli serius aing mah teu gablek embe. Boga embe cenah 2 bikang jeung jalu dijual hiji mun resep pisan aing ngadenge beja. Cek saha? Aya nu bebeja sok susulumputan aya kaboga teh aing mah. Saprak si Aisyah tuh ngomong teh ka mana karep. Sidik aing teh gablek embe. Mun hayam aing boga 2. Embe geus ngajual. Ih, embe naon karu teu gablek embe aing. Wah, ini gaprot sakali Sok berarti ya. kitu aing mah teu ngarti atuh paman saeutik mah urang nginjem duit sakedeung paling 3 poe. Allahu Akbar, aing kumaha ngajelaskeunana kasihannya. Aing oge lagi dalam keterpurukan teu gablek duit. Waduh, teu percaya aing mah. Aisyah teu percaya ka aing atuh. Heulah percaya mah ke pangeran, nyong percaya ka dinya. Iya. Sorry sia. Asli aing ngomong teu boga pisan duit ya. Tuh, paman aing tong sok kawadul kitu. Serius aing ngomong atuh apal ieu lamun aing keur aya antara hese atuh mana nginjem duit mah. Heuh ayeuna mengpeung geus jualan Wah nanti jualan naon ari sia. Teu pira 100.000 urang itu ditagih paman saeutik atuh. Wah aing teu gablek duit. Terus pasang kitu aing sok api-api kitu aing. Teu gablek duit aing na. Atuh mah kopet-kopet teuing.
Aing sia. Aing dijakeun cek aing teh goblok duit. Langsung ngabohong. Aing ge apal paman, mun sok mota, cik atuh tulungan saeutik mah. Astagfirullahaladzim. Mun mota tah jual-jual gitar atuh. Mantok sia teh ku aing mesti digablok ku ieu ha. Moal mere teh. Moal mere. Heuh aing mere teh mere naon atuh punyuk aing sia. Erek cucus persahabatan ya. Putus. Putus. Putus ya tuh dah cucus kieu goblok. Oh, salah di dia mah ngomongna. Ieu sia. Serius ya nang paman. Urang. Wah teh gablok duit mantok teh ku aing mesti digablokkeun gitar ku aing. Kira 100.000. Sia jakeun eueuh nih pusing. Kunyuk teh sia. Oret. Opet. Deket mengkene si paman. Aing pinjam setekada we nyebutkeun keur aya. Tetanggana jualan. Mau tas cek aing ge keket mengkene ayeuna Mang Nur euy. Kana geus kapanggih hirupna. Aing kumaha carana nya? Pokona aing ayeuna kudu menang duit, daek teu daek. Paman teu mere. Aing rada cuas saeutik ku ayeuna mah euy. Biasana mah aing tara gedeg-gedeg teuing. Ayeuna mah ni mota. Keur boga saeutik meni embung mari nginjem ka aing. Aing ka wadoyok we kitu. Ngan resikona sok kagak tarik ti wadoyok teh. Tapi teu naon lah. Aing ngajual ngaran Mang Nur we. Oke we lah. Kunyuk sia jiwong. Bener teh. Antek teh ka harti aing masih eta mah. Unjam-injem teh siga nu maksa kitu. Jeung apa deui nya? Aing tas jualan. Cek saha atuh. Jualan sih aing dijualan, tapi kan aing teh nyekelan duit. Duit naku pamajikan aing kabeh. Minta 50.000 ngabrewok pamajikan aing ulahan. Aing karus sedih eueuh duit. Yang okoge eueuh. Nanya. Waduh yok itu. Si RT. Hei, Ren. Aduh, teman aing. Mas sehat? Sehat. Kira balik di kota? Sanu ka kota tuh sip, nya teh tong sakeureut teuing aing kerungsing ya. Aya ibur Mang Jiwong cenah tas di kota. Takan sawah kunyuk lah. Kota Panawangan. Mah tempat kelahiran aing. Oh, teh. tempat kelahiran. Lah tong sakeureut aing keur Lain. carua ya. Ka mana? Nuju aku saha? Aing Oh. tuh aing minjem duit ka ditu tuh kasih Paman Nur the Oh. best. Oh. Tuh dibere teh aing ge apal maneh teh geus ngajual embe. Terus ngejual embe. Heeh, ngan kopet keket mengkene koret teh Oh, aing nya. kan. Aing teu pira paling ge 3 poe. Dina Oh. sakedeungna dina lilana mah aing kan apal ieu. Suri deui. Nah, lain urang teh make minta tulung urang kena. Saha? Ka Mang Jiwong. Sugan aya 20-30 memang gitu. 20 30 kunyuk sia sip. Oke digantian 2 poe 3 poe. Sidik aing ge nginjem aya sia ka ngaledek geuning. Tong Iya. kitu sip, kalau ngaledek ka aing, puga aing ge nginjem ka ditu. Euy naha dinya pan urang gerek nginjem ka didinya. Ieu bae nama wang kieu we wang silih injemkeun. Ai boga mah. Nginjemkeun silih nginjemkeun najis lah. Beuna-beuna teuing. Aing aya kawan Nur lah Cor we, sanu nanya aing mah teu nanya. Tas ngajual naon cenah Nur? Ngajual embe. Embe. Da sia ge mau dibere ieu sip. Wah, dibere aing ngadahan sip. Moal. Yo, Pak Nur bareto leungit sendal. Ku hansip kapanggih can diburuhan, ayeuna pasti dibere. Puas teh dibere nginjem. Bye. Kunyuk. Urusan gaya moal mau dibere sia genan. Apal terkopet. Kes acan. Di dieu si Uwa. Mata si mana, Bong? Nah aja abi wa. Tadi ka imah eueuh. Naon, Bong? Teh perlu pisan wa. Abi katitahan. Tahan ku saha ieu teh? Ku Mang Nur wa. Kita ku Mang Nur naon ieu teh? Ieu teh penting pisan wa cenah Mang Nur ka rumah sakit wa. Aku naon sih, Nur? Nyerian bujur. Boolna nongtot wa. Lah nyari bujur kumasya teh percaya aing geus mah kamari ge hutang candek bayar ka aing. Da ieu mah lain nu abi wa. Nu Mang Nur eta mah nu abi nu kamari. Ai si Mas Nur di mana? Itu geus ek mangkat. Ka abi teh rusuh cenah cik atuh kalancok cenah panginjemkeun heula duit. Bira kok wa teu karunya. Lain masalah teh karunya sia masuk loba ngabuhiam ka aingna. Jatuh wa ulah ditingali abina, tingalina Mang Nurna. Watir wa boolna eta mun geus kikianan leumpangna genan. Oke ka mana na?
Erek dipariksa wa, dipariksa sok buru urgent ya Aing wa. teu gablek duit aing 100 na ya. Tidak demi kemanusiaan wa kumaha tamalan. Iya tuh. Tadi uwa menyesang lancuk teng mantuan-mantuan acan. Wa Masih mun bohong ku aing. Wah, wa rusuh yapnya. Jik. Ayo, segala jadi bujur segala banyak gitu. Punya teh aing bari caki kitu nah dibikeun we. Sek gedang we aing. Sad. Senangnya dalam hati. Nur. Nona, Rencana cek si Jiwong gering ka aing bieu. mending mah ari uwa. Aduh, si Jiwong si kunyuk. Bener teh tas ya? Ditah naon ari uwa. Nginjem duit arek rumah sakit cenah, arek ka rumah sakit. Aing nya. Heeh. Ih, aing mah cager saya teh apiat kieu. Anjir si Jiwong ku aing awas ya. Kumaha kitu eta si Jiwong wa? Cenah ngomongna maneh cenah. Nyeri bujur cenah bolna nongtot. Kim. Saprak wa eta bener si Jiwong ngomong gitu ka aing. Bener-bener karuh heueuh aing boga duit 100.000 na sugan aing teh heueuh. Aduh, Si goblok. berarti eta pan teu kabawaan. Son. Aduh, berarti eta si Jiwong geus naon teh ngajual ngaran aing wa. Pencemaran nama baik eta ibarat kata mah. Son. Si kunyuk ku aing deulekeun ieu Jiwong. Ya lawai ke mana tuh? Tangan ku aing duit caki kituna 100.000. 100.000. Heeh. Tadi nama yang terek ngijem jeung mulai kopi ya, coba. Karuh ku si Jiwong 100.000 ge tangan ku aing. Wah. Oh, salah wae lagi acan tuh ngijem Wah, nih salah kumaha karuh dicaki kituna goblok teh si Jiwong. Mat dikit goblok lancep teh. Padahal ge ngijem kopi udut. Tahnya aing genan. Bongan saha ka aing kopet. Ka aing kopet mah tah resikona. Aing nu untung, manehna nu rugi. Aing mah bisa barangakan meuli bolu mahal. Bener cak aing ge. Organisasi aing teu sia-sia. Lady. Lembaga Edukasi Deo Internasional. Menang euy. Lebok tak paman the best. Deo ku aing sia. Wah, Sia goblok nipu ka aing kunyuk. Tadi ka ditain. Sia ku aing dijabro di sia kunyuk. Jawa dipake Yo, meuli sia ieu. goblok yo. Dengekeun di sia ku aing. Sia ngabohong we ka aing babal nyebutkan si Nur gering pan si Nur bieu ka aing. Da cua teu dawa, teu pirek nginjem itu dibere. Sok-sok gantian duit aing ku aing sini. Mandi jadi bolu wa. Ieu jeung gua we boluna ye. Yang ngawanya ka aing. Sok duit cek aing teh. Beak wa. Oh, wa. Sok adieu kan. Ieu. Tapi sampai ka sebeleun wa adi wa. Sian ku sebelum anak monyet. Iya teh yo. Aduh, wa eta mah ulah sampai batur wa. Duit aing sing aya 100.000. Lamun geus aya ieu cokot. Ikut ku aing sia teh ngan hirup teh tuh goblok. Nya wa. Nya. Aing HP dibanyut deui. Penuh batur deh teh. Aing ngomeh HP ngomehan. Setengah naik barang akan agenan. Kau ujug jojo tidinya deh nya.